Acan, Mang. Itu kembali tidak bari action nunggu. Action. Jadi kaya lapar. Apa ya naon? Dia ngarep bayar aku gitu. Pamiarsa sadayana BSC Channel anu nuju nonton dina dinten ayeuna. Heuh, hadir, hadir. Mana eta kade lomba sireum? Ayeuna diayakeun potong kaput. Kupat. Oh, potong kupat, tapi kupatna ieu kupat raksasa pamiarsa sadaya. Teu acan aya di Indonesia mah, aya ge di Brunei. Brunei kan ieu nya? Oh, Brunei. Brunei lain Indonesia. Dua, batang aya. Eta ngabring. Ya, kasih deh. Anjing mau tengah pelentrak. Boy. Mana teu ngarasa ya lini. Keur ngadenge enak ngomong pakai headset nya. Aing ge inget jadi. Bae si rumah dia teh bayawak direk di. Oh, bayawak di Lombok. Sireum sieun. Sieun. Anggap si rumah kutuna bayawaknya. Tah saatosna tadi obrol-obrol ongkong geus pamitan, ternyata owner BSC teh ngajamu aya kupat segede walabdolin pemirsa. Namun urang makan bareng-bareng mukbang pertama ya dina masa konten ya. Dugaan we mun katingalna raos berarti bener raos. Lamun katingalna peperenyitan kade pemirsa. Berarti teh meunang ya kupat gitu. Tapi sigana mah katingal hinya-hinya mah duh ya pemirsa duh tinggal kuatir ka arah. Ya tinggal teu bilih pamirsa penasaran tinggal ieu hinya aduh ampun aing mah. Lain tutut. Lain tutut tah. Ada ya daging lain daging bayawak. Daging ayam yang asli. Ini kasamaran. Geus, geus ya geus. Loba teuing da seueur. Ieu mah ah ieu mah asal seubeuh. Sok bahekeun. Sok. Tah. Tah, ieu teh pamirsa ieu teh. Kira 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 kira. Ieu ieu kuahna teh cabe cabe genot. Ieu aduh teu pikeun ka sagala aya. Tah kusabab ayeuna mah rek acarana makan. Tulang hungkul. Oh, rek tulang rek daging, daging we lah. Oh, dagingnya mau boga. Oh, aduh. Aduh. Mantap. Oh, make toge pemirsa tanu kieu nu mata kuat. Kuat tera. Yo tuh parbe ya tah. Tah, sah, sah. Bismillahirrahmanirrahim. Kerupukna keramaskeun. Lain kerupuk dia mah opat. Tuang pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Kuah kaput, kupat. Oh, kupat. Kupat tawari. Kupat tahu tapi tahu mana? Ya kupat lebaran, kupat lebaran ya. Keramaskeun ka tengah deui. Wah. Lagi. Mana? Tinggal anu nyik nanti kota ageung kieu. Kadang ge pamatukeun nu ageung. Tuh. Ada. Maknyos. Dagingna tuh sisikan euy. Tah. Turunnya zaman kabut atuh teh. Mah kitu. Aing ge urang motongkeun aing jerawak we. Daging aduh keur mah hese teh. Da lolobana mah tulang. Jerawak we di urang. Asa ngeunah pisan yang ngababuk aing. Hayang tarik minyak. Kayak bulan raya. Nah, itu balogan kupat nu kabitaeun itu. Cina bulan raya bungnya. Nu kabitaeun da langsung manehna ngariung ngeluan heuh. Ngeunah asli. Nu ieu ngeunah teh teuing nu mana mah. Aing manggih dagingna sia sok. Wah, iya hajar. Nyong, ah nyong lapar. Asa kasepna aing. Iya, iya BTS. Hah? BTS. BTS. Goblok ngacrang ka dia. BTS. BTS mah. Goblok anjing ngacrang. Pindah aing ka dieu. Atuh tinggal gawe. Aduh. Aslina ieu ladana euy. Cabe genot nah kitu kadahar. Alah. Asa panas euy. Ngan biwir. Asa asa ngalebok seuneu aing. Ubat jangar teh bener ieu. Cager. Kira mah nyeri beuteung. Emang lapar. Lapar. Nang pisan. Crispy. Nah. BTS calawakna jeung si jackpot. Cabena tuh nang, cabena huapkeun nang. Cabena bae lah dang gedang. Nu murah deui tadinya euy. Ieu mah jangan video we bae. Apa? Demi konten apaan bukber. Saya modal. Cabe enggak ya? Lu kieu teh cabe pemirsa. Lain dong salah. Cerai. Geus satu lada mah. Mantap. Lada lada. Lada lada. Dulu we. Stop tenang kok. Tenang dia di stop di konsepnya. Kenapa kudu aing ngelebok cabena? Jadi eureun bener. Bisa Ibu Dewi ya kupat nama raos aduh. Udah menang pesen. Oh, menang. Banyak teh menang nyieun. Oh, menang nyieun eta ge kan pada meuli menang gitu. Ieu anu misahkeun daging di dieu. Wih. Saya nimbun daging kita. Nimbun daging kan. Tapi ya. Tapi. Dong pesona mah deket. Ini kagale deui kudu tadi muncrat. Nah, masalah kan? Mulut mah mulut atuh. Udah. Udah teuing ah, geus ah. Cabena jeung cicingna. Aslina lada. Geus atuh. Nah. Asa ngeunah euy ngadiung kieu mah euy. Sumpah teu bohong. Palawan cerena aslina raos pisan. Hah? Adventure teh ngeunah. Hah? Nah. Kieu nikmatna ngariung teh euy. Da sorangan mah rasana teh teu kieu. Ngeunahnya. Anger ngeunah. Ngariung teu meuli. Pada ngariung teu meuli. Keur mah pamere kupatna ngeunah ieu asli. Buatan saha? Kupat ngeunah sayur ngeunah. Nu teu ngeunah nama naha cabe genot kudu aing nu ngalebok. Kupatan deui. Ah, geus ah, udah. Aduh. Ku sabab kupat geus beah. Geus sana. Wassalam. Konten pertama mukbang. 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 Aslina sebenarnya mah geus teu bisa ngomong gitu. Panas ya, teteh. Tutup. Tutup we lawang si kotak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Kehela naon deui sia panas ya. Hah? Ieu mau dicucikan ieu. Alah ucing nama sih. Geus parman. Pada. Assalamualaikum. Lada. Bisi leho aing tingali gitu. Lada. Enggak. Henteu bohongan sumpah, beneran ieu. Beneran pemirsa sadaya. Tinggal kesangna gitu. Tuh, coba lihat tanah. Oh panas, panas dalam ieu. Panas dalam. Akhirnya Mang Baygon nya, ngeda Mang. Assalamualaikum.